Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Hadirin rahimakumullah. Wah, ieu barudak rame kieu ya. Sok jang jarajan we jang kali itu jang. Sing bare jarajannya. Pacieuh jeung tukang baso ya budak. Hadirin rahimakumullah, barangkali tidak akan panjang lebar ya, tapi mudah-mudahan bisa memberikan inspirasi dalam hidup kita dan juga menjadi tambahan ilmu dalam merajut kehidupan dalam di muka bumi ini. Kalau kita perhatikan dalam kehidupan sehari-hari, maka kita akan banyak menemukan istilah-istilah agama digunakan oleh masyarakat kita. Jadi lamun diperhatikan ya Bu, seueur pisan istilah agama yang digunakan oleh masyarakat kita, khususnya warga Bandung. Itu banyak sekali istilah-istilah agama yang menjadi bahasa yang komunikasi. Seringkali kita mendengar kalimat subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, syukur, sabar. Ini kan istilah-istilah agama yang sudah menjadi bahasa komunikasi di masyarakat kita. Nah, fenomena ini di satu sisi sangat menggembirakan, tapi di sisi lain ini mengkhawatirkan. Menggembirakan dari segi apa? Yaitu dari segi ketika sebuah istilah menjadi sesuatu yang digunakan secara umum, maka itu menunjukkan betapa besarnya pengaruh istilah atau pemilik istilah itu di masyarakat kita. Jadi lamun istilah agama banyak digunakan oleh sebuah komunitas, itu kan berarti menunjukkan betapa besarnya pengaruh agama kepada komunitas itu. Karena salah satu pengaruh yang sangat kuat dalam mempengaruhi sebuah kebudayaan, sebuah komunitas, itu kan salah satunya adalah berapa banyak istilah yang digunakan oleh masyarakat itu. Semakin banyak istilah yang digunakan, berarti menunjukkan semakin besarnya pengaruh pemilik istilah itu di masyarakat kita. Aduh, ya ini ramai dia punya. Ya. Aduh ya. Kenanya emang ngelatih sabar weh. Ngelatih sabar ka ustada gitu. Neng, tong balik ke gelautan, Neng. Ini tuh kegelutan di bumi, Jik. Aduh. Ya. Lebih ke mana ya jadi lebih ke kawer gitu, lebih ke mana ya? Pak belit ieu mah enggak jadi dia. Jadi sekali lagi saya ungkapkan bahwa ketika istilah banyak digunakan sebuah komunitas, itu menunjukkan berarti betapa besarnya pengaruh pemilik istilah itu kepada komunitas itu kan. Contohlah saja barangkali bagaimana kuatnya budaya Korea Ibu ya sekarang melanda masyarakat atau anak muda kita. Buktina naon kuat? Buktina budak ngora urang banyak yang sangat gemar menggunakan istilah-istilah Korea. Sagera tinggal Ibu budak ayeuna. Si seok ngaranna teh naon si seok. Pokoknya mah asal Korea dipake. Nyanyi Korea, beungeut Korea, rambut dikoreakeun. Betapa besarnya pengaruh budaya yang dipengaruhi oleh bahasa. Makanya kenapa ketika seseorang ingin mempengaruhi suatu komunitas, maka yang pasti pertama kali diusahakan apa? Pahami dan sebarkan istilah atau bahasa
maka insya Allah budaya itu akan mudah kita kenal. Makanya ketika pemimpin kita menggalakkan untuk kembali melestarikan budaya bangsa Indonesia, itu tidak akan pernah bisa berhasil selama bahasa dari budaya itu tidak pernah dikenal oleh masyarakat kita. Siga kekeh orang Jawa Barat ngagung-ngagung dan mencoba mengangkat budaya Sunda, itu tidak akan mungkin bisa berhasil selama bahasa yang digunakan tidak pernah menggunakan bahasa Sunda. Karena kan orang tidak akan mungkin sayang kepada suatu budaya kalau istilah bahasanya tidak kenal gitu. Jadi lamun teu wawuh kana bahasana mana mungkin akan mencintai budayanya. Karena dari bahasa itulah kemudian orang tumbuh rasa cinta kepada budaya sesuatu pemilik bahasa itu. Nah makanya tadi saya katakan ketika banyak istilah agama digunakan di masyarakat kita, ini kan menggembirakan, menunjukkan betapa kuatnya pengaruh agama di masyarakat kita. Nah tetapi yang jadi masalah kemudian ada sebuah kekhawatiran, yaitu ketika istilah-istilah agama yang digunakan tidak dipahami dan ditempatkan pada porsinya. Nah ini masalah. Akibatnya nanti banyak istilah-istilah agama yang diungkapkan itu bukan menjadi bertambah keimanan dan keilmuan kita, tapi malah justru menjadi kalimat-kalimat yang akan mengabsahkan atau melegalkan sesuatu yang sebetulnya salah. Contoh barangkali dina TV-nya Pak sok aya penjahat sok ngucapkeun kieu saya mah ikhlas di penjara. Padahal teh penjahat. Ketika ditewak ku polisi diwawancara saya ikhlas di penjara. Cik pertanyaan abdi, lamun jalama di penjara ikhlas menang pahala moal Bu. Apa dina syaratna ge nya? Syarat amal kan ibadah teh cenah syarat lamun diterima ku Allah dua. Kahiji kudu ikhlas, kedua kudu bener. Ayeuna aya jelema dina TV asup penjara nyebut teh ikhlas ka penjarana teh. Cik kira-kira teh jelema nu ka penjara menang pahala moal Bu. Apaan ikhlas Pak? Nah ini masalahnya gitu. Betul beda. Tetapi justru di kita jadi tidak ada bedanya. Karena istilah itu kemudian digunakan tanpa ditempatkan pada istilah yang sesungguhnya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Diskotik abdi muka cabang nu enggal. Make alhamdulillah. Sok tiga TV. Artis-artis itu tukang nemong-nemongkeun orang, pan bahasana teh alhamdulillah. Kenapa Anda memperlihatkan orat Anda? Justru saya ini mensyukuri. Bukankah kita wajib menyenangkan orang? Bahwa menyenangkan orang itu ibadah. Berarti saya, kita bu, itu nusok butak kita, karena bikin masyarakat senang, berarti saya sudah melakukan ibadah. Coba jelema ayeuna. Menggunakan istilah-istilah agama, tetapi sudah begitu jauh makna yang digunakan. Makanya istilah agama akhirnya hanya sebatas lipstik, hanya sebatas jampe, hanya sebatas ungkapan semata tanpa ada makna. Dan ini barangkali harus diluruskan. Kenapa? Karena nanti akibatnya ketika salah menggunakan istilah, itu akan salah kepada kesimpulan terhadap apa yang akan dilakukan atau diperbuat. Contoh yang paling mudah begini Bu. Di Sunda itu kan ada disebut undak usuk basa. Bukan bahasanya, Sunda mah basa. Ari undak usuk basa teh artinya bahwa bahasa yang digunakan itu ada tingkatan-tingkatan dalam penggunaan. Contoh saja, di Sunda itu aya nu disebut tuang, aya nu disebut nyatu. Dupi tuang jeung nyatu, lamun diterjemahkan karena bahasa Indonesia apa artinya? Makan. Sehingga kalau orang ngomong saya makan, kambing saya sarua. Ke orang Sunda mah teu bisa.
bahwa makan antara nuboga domba jeung domba teh teu bisa sarua. Ya kan? Makanya sim kuring nada domba mah nyatu. Coba lamun ayeuna ibu jeung bapak diulam ku Pak RW. Ngaceblak dina undangan teh bake jeung alus undangan lagi. Undangan nyatu berjamaah di rumah makan Ampera. Ibu pada sumping mal, Bu. Tuh, ya. Jadi maksud saya apa? Ternyata istilah itu jangan dianggap sepele. Bagi manusia bahasa itu sangat penting. Kenapa? Karena dengan bahasalah manusia akan dengan benar berpikir dan berkesimpulan terhadap sesuatu. Makanya jangan kaget ketika sebuah komunitas dalam menggunakan bahasanya sudah tidak pada tempatnya. Maka kita bisa melihat bagaimana hancur dan bobroknya komunitas itu. Jika di Indonesia ayeuna nya Bu, sebetulnya masalahnya itu bukan masalah moneter, bukan masalah kemarau panjang. Sebetulnya yang paling mendasar di kita itu adalah karena sudah banyak orang Indonesia yang tidak bisa menempatkan bahasa pada tempatnya. So, pejabat awas ya punya kudu hemat. Urang teh BBM kudu hemat, energi kudu dihemat. Sabab urang teh keur anu kan gitu kan dina pidatona. Tempo we ka imahna eta nu ngomong gitu teh. Imah sabaraha hiji teu dieusian. Hemat lain nu kitu. Mobil nu mewah geus teu kahitung. Make jeung teu dipake kabeh. Kayak grasaku biasanya mobil lamun boga mobil tilu nu dipake nu panghadena nu pangbututna. Lah? Ah, bohong. Nu panghadena mah tara dipake biasana ge. So. Nu panghadena mah biasana kan saukur diteundeun dina garasi, isuk-isuk di haneutan, di elapan, diuk sakedeung. Asupkeun deui, indit mah make angkot biasana. Majarkeun teh lebar. Padahal energi berapa juta, berapa ratus juta modal yang mesti dikeluarkan untuk mengurus mobil yang tidak dipakai. Ini kan? Jadi kalimat hemat yang digulingkan oleh para pejabat di kita itu tidak pas pada tempatnya. Metak bingung masyarakat terek nuturkeun teh siga kumaha hemat teh. Ongkoh kudu hemat, tapi nu ngomong hematna berapa banyak energi yang dibuang oleh pejabat yang ngomong hebat. Kita mesti sederhana, makanya jeung dina jamna teh Rolex nyebutkeun sederhana. Mobilna Alphard, imahna ge teu cukup hiji, cik palebah mana kudu sederhana. Jadi sebetulnya masalahnya sepele, yaitu sudah tidak menggunakan kalimat pada tempatnya. Makanya Bu sebetulnya makanya kenapa orang Sunda dulu ada istilah begini, hade goreng kubasa. Itu kan pepatah yang begitu singkat tapi begitu syarat makna. Karena ternyata betul Pak, dengan bahasa orang bisa gembira, dengan bahasa orang bisa marah. Pernah nggak kejadian? Rek ambek ibu teh, tapi kusabab bapak alus ngomongna terjadi ambek. Malah sabalikna, ibu mah rek sabar, moal amak rek sabar, keur saum gitu. Ari pek teh peletuk bapak teh ngomong sangeunana, amak temu. Tuh. Jadi ternyata bahasa walaupun begitu murah dan enteng, tetapi pengaruhnya luar biasa terhadap kehidupan di masyarakat kita. Makanya ada istilah luka oleh pedang tidak akan lebih parah daripada luka oleh lisan. Lamun ibu rahet jamunya nyeri teu Bu? Nyerinya kira-kira berapa lama sakitnya akan diderita? Ya tergantung kondisi tubuh kan. Ada yang cepat, ada yang lama, tapi walaupun lama tidak akan terlalu lama. Pasti sembuh, dan ketika sembuh maka tidak akan pernah lagi terasa rasa sakit itu. Tapi coba kalau orang rahet ke omonganmu, lamun nyeri hati rahet dengan omongan, kira-kira berapa lama sembuhnya? Hese tete, geus puluhan tahun
Haluar deui kecap nu eta raheut deui. Makanya ternyata bahasa yang begitu sederhana dan begitu enteng besar pengaruhnya dalam kehidupan kita. Maka saya sebetulnya dalam kesempatan ini ingin mencoba meluruskan istilah-istilah yang selama ini kita salah kaprah dalam menggunakan. Salah satunya apa? Salah satunya silaturahmi. Barangkali ini kan kalimat yang sangat populer kan, termasuk dalam tadi diungkapkan bahwa ini adalah acara silaturahmi. Bahkan tadi ada yang mengungkapkan juga halal bihalal. Nah ini coba diluruskan. Naon sih halal bihalal teh? Kenapa? Karena kalau dari bahasa tidak benar, nanti kira-kira kesimpulannya apa? Nggak akan benar. Contoh siga ayeuna Bu, ieu aliran teu? Hah? Aliran betul. Naon buktina aliran Pak? Ieu caang tuh. Tapi kan kalau kita tanya ke masyarakat umum kan aneh disebut aliran kieu nya Bu. Sabab di urang mah lamun ngadege aliran teh poek. Ibu di bumi aliran. Aliran, jeung buru ieu pararoek aliran teh. Justru lamun aya aliran, mah Bu moal poek caraan. Matak pareum ge eueuh nu ngalir listrik teh. Tapi kan bahasa aliran ini kan sudah menjadi bahasa budaya yang memasyarakat. Majarkeun teh da geus biasa, betul geus biasa ngan salah. Dan kalau ini dibiarkan terus, maka kesalahan ini akan terus sambung menyambung, akhirnya orang tidak lagi kritis otak. Nah ini Pak. Termasuk tadi silaturahmi. Kalau saya tanya silaturahmi teh naon sih Bu? Ditelepon ibu teh. Ibu, punten abi pada silaturahmi ka bumi. Ah, teu tiasa punten. Nepi ka silaturahmi ditolak di urang mah Bu. Nah, sebab nu nelpon teh sales. Cik, kira-kira ibu buat nolak jalan anu silaturahmi, naon nu kagambar silaturahmi di dinya? Jadi kan salah kesimpulan kan? Jadi silaturahmi di kita mah satu, ada yang mengartikan silaturahmi itu bertemu. Ya kan? Makanya kalau ada orang sudah lama tidak bertemu itu bahasanya gitu. Aduh, menitos lami ya silaturahmi. Maksudnya apa? Sudah lama tidak bertemu. Aya deui silaturahmi di urang mah diartikeun teh naon? Sasalaman. Bapak ka dieu tas silaturahmi jeung abdi. Naon ka dieu? Ya. Tah kitu. Oh, naon silaturahmi sasalaman. Mata barudak ketika awal masuk sekolah pan ada mung sakolahnya Bu. Ditanya teh nah ajang teh sakolah. Ah, pirage silaturahmi. Jadi menganggap enteng kan? Seolah-olah silaturahmi itu sesuatu yang memuakan, sesuatu yang menjijikan, sesuatu yang tidak menyenangkan, sampai kabudak tidak mau ikut, tidak masuk sekolah, alasannya pada silaturahmi. Kenapa? Karena nu kagambarna silaturahmi teh naon? Sasalaman. Geus kabayang ke budak teh sasalaman, makanya guruna loba, makanya muridna ngaratus, nya nangtung lila, nya kudu ngantri. Kenapa? Karena nu kagambar silaturahmi teh sasalaman. Cik kira-kira lamun silaturahmi geus diartikeun siga kitu. Apa gunanya Rasul mengatakan la yadkhulul jannata qati'un? Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan silaturahmi. Cik kira-kira ta budak nu omong nu kitu ka surga moal tah. Berarti nya bakal loba jelema anu moal ka surga. Nah, sebab loba jelema nu omong sasalaman. Loba jelema nu tarapanggih. Berarti semakin banyak orang yang tidak mau sasalaman, berarti nolak silaturahmi. Ini kan salah. Padahal Rasulullah begitu luar biasa memberikan targhib, memberikan tarhib kepada silaturahmi. Apa targhib tuh? Targhib teh motivasi, Bu. Jadi kalau targhib memberikan sesuatu yang dapat membangkitkan semangat orang untuk melakukan amal, itu namanya targhib. Makanya biasanya targhib apa isinya? Pujian, kemudian bonus, janji pahala, itu targhib. Seperti contohnya ini. Man sarrahu an yubsatalahu fi rizkihi au yunsa'alahu fi asarihi
falyasir rahimahu. Siapa saja yang merasa senang diluaskan rizkinya serta dipanjangkan umurnya, maka sambungkanlah silaturahmi, sambungkanlah kasih sayang. Berarti lamun aya jalma nu nolak silaturahmi berarti mung dipanjangkan rizki umurna, tidak mau diluaskan rizkinya. Padahal ada nggak orang yang tidak mau diluaskan rizkinya? Tidak ada kan. Rata-rata orang ingin rizkinya diluaskan. Rata-rata ingin dipanjangkan umurnya. Tetapi kalau arti silaturahmi seperti tadi, maka tentu akan rancu ketika Nabi mengatakan seperti ini. Jadi betapa rendahnya arti silaturahmi kalau hanya diartikan ketemu, sasalaman, atau apalagi ya. Ada lagi satu lagi Bu. Silaturahmi di urang teh sok diartikan membuat orang lain senang. Sehingga ketika ada orang yang tidak senang dengan ucapan kita, maka dianggap kita sebagai pemutus silaturahmi. Pan gitunya. Mata loba jalma tidak mau curak carek, Pak. Nah, sabab jalma lamun dicarek mah resep teu biasana. Resep teu jalma lamun dicarek. Bu, tong kieu, Bu ulah kitu. Resep teu jalma di kitu-kitu biasana. Henteu kan? Makanya biasanya orang dengan alasan silaturahmi meninggalkan hal seperti itu. Kenapa? Ah geus tong ngomongkeun nu karitu. Nah, bising putus silaturahmi. Nah, karena kabayang teh silaturahmi teh naon? Orang yang kita ajak itu senang. Orang lain itu gembira. Orang lain itu ridho kepada kita. Ini yang seringkali diartikan salah silaturahmi. Makanya jangan kaget banyak orang yang kemudian melakukan kesalahan, membiarkan kesalahan dengan atas nama silaturahmi. Ah, rek di bejaan teh sieun amak kan gitunya, aya bahasa gitu kan. Rek diingetan teh sieun baeud. Rek di bejaan teh bising punung. Ke lamun punung berarti mutuskeun silatur. Ini kan yang terjadi kan. Kalau itu yang terjadi, kira-kira Rasulullah mutuskeun silaturahmi teu, Pak? Kenapa saya ngomong begitu? Berapa banyak orang yang marah oleh Rasulullah? Ada tidak yang marah oleh Rasulullah? Banyak kan? Loba nu punung ku Nabi kan? Abu Jahal punung ku Nabi. Abu Lahab nyeri hate ku Nabi. Umayyah tegenah ku Nabi. Abdullah bin Ubay sakit hati oleh Nabi. Kalau yang diartikan silaturahmi itu tidak boleh menyakiti orang, kira-kira kalau begitu Nabi lah yang termasuk orang yang memutuskan silaturahmi. Jadi gitu artinya. Nah makanya kalau arti silaturahmi seperti itu, maka akan mempersempit dan akan merancukan arti dari silaturahmi itu sendiri. Makanya Rasul sampai mengatakan jadi jaminan rizki diluaskan, usia dipanjangkan dengan silaturahmi. Pertanyaan kita kan kenapa? Ada apa dengan silaturahmi sampai mampu rizki jadi luas, sampai mampu usia jadi panjang? Ya teh nah mun bapak ya misalnya rek maot satahun deui. Ah, sedekah we. Silaturahmi we. Nah nambahan umur jadi satahun deui gitu. Atau seperti apa? Nah nanti kita ke bawah ada. Cuma yang jelas ini saya sampaikan dulu targibnya. Menunjukkan bagaimana Rasulullah begitu memperhatikan yang namanya silaturahmi. Artinya silaturahmi bukan sesuatu yang sangat-sangat naif yang dipahami seperti tadi. Bahkan Rasul mengatakan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyasir rahimah. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, maka sambungkanlah kasih sayang itu. Artinya kan lamun jalma nu teu silaturahmi berarti teu iman ka Allah jeung teu iman kana hari akhir. Pertanyaannya kan kenapa bisa begitu? Apa hubungannya silaturahmi dengan jaminan iman kita kepada Allah dan hari akhir? Bahkan nah yang di bawah, nah ini tarhib namanya. Tarhib memotivasi untuk supaya orang mau melakukan sesuatu. Kalau tarhib mah itu isinya ancaman. Supaya orang tidak berleha-leha, supaya orang tidak lupa
dengan tujuan hidup dia sesungguhnya. Makanya ada ancaman. Yaitu kata Nabi apa? La yadkhulul jannata qati'ur rahimin. Tidak akan pernah masuk surga orang yang memutuskan kasih sayang. Nah, pertanyaannya sekarang kalau begitu, silaturahmi itu apa? Apakah silaturahmi itu mesti bertemu? Silaturahmi itu kudu ngariung siga ayeuna, sehingga kalau ada warga yang tidak ikut ngariung berarti tidak gitu. Pak RW punten abi teu tiasa silaturahmi kan bahasa gitu kan. Kenapa? Karena tidak bisa hadir. Nah, itu bener tuh ngomong siga kieu. Maka tentu yang perlu kita pahami adalah dari arti silaturahmi itu sendiri. Silatur itu kan artinya nyambungkeun. Rohmin itu artinya apa? Kasih sayang. Jadi artinya silaturahmi itu adalah menyambungkan kasih sayang. Nyambungkeun ka nyaah, nyambungkeun ka deudeuh, nyambungkeun ka cinta. Pertanyaannya, siapa yang mesti menyambungkan ka cinta itu? Orang lain atau kita? Kalau kita lihat dalam hadis-hadis tadi, ternyata yang diperintahkan menyambungkan kasih sayang itu adalah diri kita masing-masing, bukan orang lain. Jadi yang dimaksud oleh silaturahmi itu adalah bagaimana kita dituntut oleh Allah untuk mengaplikasikan kasih sayang kita kepada sesuatu yang kita sayangi. Pertanyaan saya sekarang, kalau seseorang memiliki rasa cinta, kira-kira yang dipikirkan untuk yang kita cintai apa? Yang baik atau yang jelek? Lamun ibu ya, contohnya, lamun ibu nyaah ka bapak, biasanya nu kapikir ku ibu ke bapak yang bagus atau yang jelek? Pasti yang bagus. Tidak akan mungkin istri yang menyintai suaminya akan berpikiran untuk mencelakakan suaminya atau memberikan yang buruk kepada suami. Matakna beki gede kacinta ibu ka bapak, maka akan semakin banyak inspirasi-inspirasi yang baik yang akan diberikan kepada siapa? Kepada suami yang ibu cintai. Sok geura ibu ngadamal cikopi nuju nyaah ka salaki jeung nuju sabal ka salaki. Sami teu Bu? Keur nyaah mah ka salaki nya beuneu ngadamal cikopi teh meuni lila teh. Diasaan we tulus teh kabeak satengahna. Nah diasaan wae. Sabab ibu boga pikiran sieun teu kapake. Pan kitu nya Bu. Matak cobaan deui. Sing kurang gula cobaan deui. Kenapa? Karena ibu sedang cinta sama bapak. Karena ibu cinta kepada bapak, maka ibu selalu akan melakukan yang terbaik supaya bisa dihargai oleh suami yang dicintai oleh ibu. Coba lamun ibu keur boga kakeheul ka bapak, kada mah cikopina kumaha Bu? Saaya-aya atau sahade-hade? Kocekeun eueuh gula ganti ku uyah. Dak teh ku salaki diasaan, Bu. Nah, cenah ibu meuni kieu, sakitu ge uyuhan dipangajieunkeun. Tuh. Ketika hilang rasa cinta, maka pikiran-pikiran baik itu akan hilang. Pikiran-pikiran buruk akan muncul. Maka hakikat silaturahmi berarti bagaimana kita mengimplementasikan atau mengaplikasikan rasa cinta kita itu kepada sesuatu yang kita cintai. Apa aplikasi orang yang mencintai? Pertama, dia akan memikirkan yang baik-baik untuk orang yang dia cintai. Kedua, dia akan memikirkan bagaimana mencegah keburukan supaya tidak menimpa kepada orang yang kita cintai. Matak jalma anu boga silaturahmi mah nu dina pikiran nanti lain pikiran goreng, tapi selalu pikiran-pikiran positif, pikiran-pikiran yang baik. Sok geura ibu meser bedak dicobaan ka ibu pek teh cocok nu tadina rarinjul ibu teh wah barang ngopi teh geus make bedak eta jadi lemes. Kira-kira ketika ibu punya silaturahmi kepada seseorang,
Kira-kira terpikir tidak untuk memberikan tips itu kepada yang lain? Pasti kan? Ketika ibu pakai bedak eta jadi cocok, halus, kulit ibu teh jadi lemas. Maka yang terpikir oleh ibu siapa? Orang yang akan ibu beritahu. Yang dicintai atau yang dibenci? Kira-kira bakal kapikir mau jelema anu dipika benci ku ibu. Wah ya bedak halusnya, si anu orang bejaan. Pasti nu bakal dibejaan teh lain jelema nu dipika ngewa. Tapi orang yang dicintai, iya kan? Kenapa? Karena itulah yang dimaksud dengan silaturahmi. Jol di telepon segala, makai jeung pulsa kita akan baik. Kenapa? Karena ibu ingin orang yang dicintai oleh ibu merasakan manfaat, merasakan kebaikan yang dirasakan oleh ibu. Makanya ditelepon, naon? Ya alhamdulillah, abdi nganggo anu kieu, wah cocok, gitu kan? Tapi coba kalau ibu kanu dipikang ngewa, bakal diberi moal tips nu eta. Kalau ka ibu teh karadak, si itu ge kudu karadak berarti telepon we. Yeuh make anu geus sok alus. Wah karadak puas ya sok kitu. Kenapa? Karena itu silaturahmi. Jadi Bu sebetulnya silaturahmi itu tidak sempit. Makanya jangan kaget di kita mah silaturahmi teh satahun sakali. Satahun sakali eta ge lamun keur bunga. Lamun keur teu barungah mah nya Bu nya teu satahun kali acan. Kenapa? Da kabayangna silaturahmi teh ngumpul-ngumpul. Bukan. Silaturahmi itu begitu luas maknanya. Kenapa? Karena ketika orang betul-betul silaturahmi, maka akan berpengaruh kepada cara berpikir dia kepada orang yang dia cintai. Sok, siga bapak keur nyaah keneh ka ibu, nya Pak. Unggal dinas keluar kota teh nampo nu alus, jol ingat ka ibu, alus ya pangmelikeun. Ningali ieu ingat ka ibu. Nah, da keur nyaah ka ibu. Coba lamun bapak keur keheul ka ibu. Dinas keluar kota, ningali barang ingat ka ibu, kemari ge. Nah, gitu kan? Aya nu anyar, ingat ka ibu, lah. Nah, sabab hate bapana keur teu ngeunah ka ibu. Mata Bu, saya punya satu teori, sebetulnya manusia itu jangan banyak diminta. Nah, jelema mah lamun loba dipenta bosan. Jadi kudu kumaha? Ari jelema mah kudu loba dipuji. Kenapa kudu dipuji? Sabab lamun hatena geus senang, biasana pikiranna hayang naon? Hayang mere, Bu. Sok. Tidak akan mungkin orang berpikir ingin memberi kalau tidak ada kasih sayang dalam hati orang itu. Sok geura ibu, lamun keur cinta ka anak, hayang teh mere we nya bunya. Tapi keur keheul ka budak hayang mere teu? Bora. Tapi keur nyaah mah nya bunya teu dipenta ge jol nawaran. Siga bapak kitu baheula nuju bobodohan nya nya. Nuju bobogohan nya bobogohan teh da bobodohan lain asli. Nuju bobogohan pan keur butuh bapak teh ka ibu. Sagala ditawarkeun ka ibunya bunya, ditatawarkeun hoyong anu nepi ka bosan ibu teh nolakna. Nikah we ka ibu, da geus beunang ayeuna mah. Bapak butuh keneh ka ibu teh. Tibaliknya jadi ibu nu butuh ka bapak. Mata hayo we menta ka bapak teh, "Pa hayang anu nepi ka bosan bapak teh." Bosan naon? Bosan nolak. Baheula mah keur bobogohan mun sekali ditatawarkeun ku bapak teh nah da nyaah keneh ka ibu. Tapi ketika hilang rasa cinta, maka jangan pernah berharap kita akan mendapatkan sesuatu. Makanya ketika orang mampu mengambil hati seseorang, di sanalah sebetulnya keberhasilan dia untuk mendapatkan apapun. Mata ka panitia Pak tiba-tiba loba menta dikira loba dipuji jamaah mah. Loba dipenta bakal bosan gitu. Tapi kalau sudah ada rasa cinta ke masjid, kan gitu. Geus karasa manfaatna masjid teh, karasa pangaruhna, karasa elmuna, karasa da moal hese pamere teh. Iya kan? Tapi coba lamun eueuh nu karasa ti masjid. Kamari ge cenah. Eueuh manfaatna masjid teh. Teu karasa pangajian tara aya. Ustadna gawe ngan hayo we mintaan duit sok. Cik kira-kira jamaah bakal mere moal. Tapi kalau jamaah sudah merasakan manfaat dari masjid ini,
kebutuhan ilmu terpenuhi, kebutuhan segalanya terpenuhi, maka tidak akan sulit orang untuk mengeluarkan apapun. Kenapa? Karena sebetulnya orang mau memberi karena hatinya sedang senang, hatinya ridho, hatinya merasa menyukai kepada apa yang dia suka. Matak sok bedakeun kenapa mereknya jeung merek karunya badak mana biasana? Nya merek karunya mah biasa ge saeutik nya Bu. Bere-bere karunya sabaraha? 1000 gitu. Batak aya panitia teh sumping ka bumi ibu. Bu, ieu kage renovasi masjid teh bere-bere karunya. Saeutik, Pak. Saeutik. Tapi lamun mere nu nyaah mah moal kitu. Nah, sabab mikir teh bakal kieu. Kira-kira pantes teu mere ka masjid sakieu? Kira-kira pantes teu keur bumi Allah? Itu bumi Allah lain bumi Ustad atau DKM lain, bumi Allah. Cik pantes teu maparin kanggo Allah zat anu maha kawasa nu geus nyaah ka urang, geus mere sagala ka urang, kira-kira pantes teu ka Allah mere nu siga kitu? Nah, kieu geura Bu. Ari ibu hirup digaji teu ku Allah? Bapak digaji teu hirup ku Allah? Digaji. Nyata orang mah kusabab lain ku duit teh ya, jadi asa teu digaji. Jadi orang mah gaji teh kudu duit wae. Bu, ibu teh digaji hirup ku Allah teh. Ti iraha Pak digajina? Di mana? Tina kandungan. Laras teh Pak. Naon dalilna? Dalilna teh cek Nabi ketika anak berumur 120 hari maka Allah mengutus malak Jibril untuk meniupkan ruh kepada janin itu. Dan ketika ditiupkan ruh, kemudian Allah tetapkan apanya? Rizkinya, usianya, senang dan susahnya. Sudah Allah tetapkan ketika pada saat di dalam kandungan. Berarti urang teh geus digaji ku Allah teh tira tina kandungan kene. Modalna naon gaji teh? Modalna teh asal daek hirup. Cik di mana Bu? Aya teh perusahaan nu ngagaji urang asal daek gawe we, aya teh nu kitu? Moal aya. Di mana ge perusahaan mah lengan sakur daek gawe, sing balik gawena, sing alus mah kitu nya. Tapi Allah asal daek hirup digaji. Matak orang kafir digaji teu ku Allah? Digaji sanajan daek asal daek hirupnya. Apa gaji yang dimaksud? Naon wae Bu gaji ti Allah teh Bu? Tuh nyabunya bingungnya. Ibu gaji orang teh seueur ya. Salah satunya apa? Napas saja. Contoh napas teh nya. Kieu banyak orang bandingkan jadi gaji teh kieu geura. Lamun ibu napas diusahakeun ku nyarira. Kira-kira sabaraha sasasi Bu? Ibu kantos di infus, tolong di infus tahun di oksigen kantos, bade, alim, nah alim itu Bu mau tuh di oksigen. Saya kebetulan pengalaman itu ketika mertua saya sakit, saya tukang bolak-balik ngisi ulang oksigen. Napas kalau diusahakan sendiri Bu, pertama kan modalnya naon, kahiji kudu nyiapkan oksigen, kedua naon, tabung dan kawan-kawan. Nya tabung dan kawan-kawan teh pan kaasup masker, selang, pentil keur narik etana. Eta teh Bu harga tabung anu ngan 1 kubik ngan sakieu. Eta teh lamun geus komplit kurang langkung 1 juta hargana. Makanya minimal ibu kedah kudu sabaraha hiji tabung? Minimal sabaraha hiji? 2. Nah 2 nya lamun nu hiji diisi ulang berarti kudu kumaha? Pake nu hiji deui piraku diisi ulang ibu cicing geula napas eureun kan teu bisa. Dan napas mah teu bisa eureun kudu terus kan? Berarti minimal 2 tabung teh Bu. Jadi nalika nu hiji diisi ulang, tan nu hiji dipake kan kitu nya. Ke di mana ieu beak isi ulang ieu pake kan gitu. Berarti modal awalna wae untuk tabungnya saja harus 2 juta. Can diisi ulang Bu. Isi ulang teh nu sakibik
Itu satu kali ngisi teh 30.000. Barijeng kakuatan teh ngan 3 jam. Jadi sakibik teh ngan 3 jam. Berarti lamun ibu napas sadinten sabaraha jam sakali ibu? 24 jam sabaraha kali ganti? Berarti 8 kali isi ulang. Lamun 8 kali dikali 30.000 sabaraha? 240.000 sapoe. Barijeng beratnya punya mamawa tabung. Nya kan kudu dibawa beneran tabung teh. Da mau bisa ibu rek kajaman cicing lah tabung rek kajaman teu bisa kudu dibawa. Kajaman mawa tabung, kapasan mawa tabung, ngomongkeun batur mawa tabung, teu ngareuna sok ibu ngagosip. Ngagosip di pipir tangga kabeh marawat tabung, ripuh. Kudu kikituan, ibu ku makanya ibu jelema nu keur ngomongkeun batur mah kebutuhan oksigennya itu lebih besar. Kenapa? Ya kan? Orang kalau sedang emosi bu, itu kan oksigennya lebih besar kan. Mata anu sakibik teh mau bisa 3 jam, bisa saja beak. Iya malah mau dipakai normal bu, sakibik teh 3 jam, mau dipakai normal, atau dipakai ngomongkeun batur. 240.000 sadinten. Lamun dikalikan karena sabulan sabaraha berarti bu? Hitung bah, Allah sakitu-sakitueun. Kieu maksud abi teh kudu dihitung da jelema ayeuna mah lamun teu kitu teu ngarti. Kudu dibalitungkeun jelema ayeuna mah. So, 240 kali 30 dinten. 7.200.000. Jadi ibu urang teh kudu nyiapkeun duit 7.200.000 sabulan keur napas hungkul. Berijeng nyeri cangkeng, berijeng eungap, ripuh. Karagok dia punya make ngaskar mah. 7.200.000. Tapi coba napas yang Allah berikan. Teu kudu make tabung, teu kudu make masker. Ngomongkeun batur, eungap teu? Beuki lancar. Sok tanyakeun kana sok ngomongkeun batur. Ari bapak ngomongkeun batur mah lebih ka kadege atuh ka ieu ditu ge. Beda jeung keur ngajinya. Ngaji mah lalauna da sieun kapanggih salah. Ngomongkeun batur mah gogorowokan, Pak. Eta napas dibikeun ku Allah dipake maksiat da lancar. 7.200.000 napas hungkul bu. Jadi urang teh geus digaji ku Allah teh. 1 bulan itu 7.200.000. Kakarak napas hungkul can panon, can cepil. Sok ibu boga TV 3D 80 inch, nu anyar kan 80 inch saya. Lamun panona geus hitam putih enak moal. Berarti nu HD teh lain TV nanya. Soca. Jadi sebenarnya urang teh geus katipu hirup teh. Disangkana teh loba boga TV, eta teh beunghar, lain nu beunghar, malain boga TV, boga panon nu sehat. Sebab sehat panon mah tong waka TV alus, TV butut ge jelas. Jelas naonna? Nya jelas butut. Nya artinya kan alus berarti. Jadi nu butut wae jelas. Bututna teh. Tapi lamun panonna nu ruksak. Sakitu TV alus, naon ieu teh warnana naon teu paharugu. Makanya yang diadu Barca jeung Real Madrid, wah lieur teh. Kamu lamun jeung Chelsea mah biru jeung biru geus lieur teh geus. Teu nyaho ieu teh mana si Messi, mana si Drogba geus teu usuh bener Drogba jeung keluar. Cuman yang jelas 7.200.000 teh napas hungkul. Kieu nya urang bandingkeun. Ieu keur ada wayahna ada urang mah sok paroho ka Allah teh. Dupi gaji nu gajinya punya eselon 4 sabaraha? Pegawai negeri eselon 4 berapa? Itu kan kurang lebih 5 juta Pak. Itu teh eselon 4 teh pang tinggina di urang teh. Sabulan teh 5 juta gaji eselon 4 teh. Kira-kira bu eselon 4 tuh digaji 5 juta keur nutupan napas hungkul cumpon moal. Tapi yang ingin saya sampaikan begini. Dengan 5 juta kita digaji oleh sebuah instansi, pertanyaan abdi kieu, berapa besar rasa takut kita kepada pemimpin?
Ibu sieun teu tah bapak lamun dipecat ku bos anu eta? Berapa besar rasa takut kita kepada bos yang memberikan gaji 5 juta? Badak alit. Rasa cinta, rasa sieun apa? Gede. 5 juta teh atuh. Matakna digawean ge, wow eta nepikeun ka puntang panting. Nepi ka poho sarapan, nepi ke ngabelaan teu ngasuh budak, da eta teh ngudag nu 5 juta. Kaberangan 10 menit sieun teu Pak? Eta sieuna kudu mere 5 juta nepi ka popoyong kodan atuh Bapak teh. Aduh Bapak hampura. Abdi kasiangan margi anu ngabohong geus karupa. Padahal dibere gaji teh ngan 5 juta. Padahal 5 juta teh Bu dibandingkan dengan tenaga yang kita keluarkan sebetulnya besar mana? Sok ayeuna di pegawai negeri. Sadinten sabaraha jam di damal? 8 jam. Lamun dikali 20 hari saja, karena kan liburannya 20 dinten we Pak. Berarti tenaga yang kita keluarkan itu 160 jam. Sok bandingkeun. 160 jam digawe, digaji 5 juta, gede leutik. Kecil sebetulnya. Masih besar tenaga yang kita keluarkan daripada gaji yang kita terima. Tapi orang yang mendapatkan gaji 5 juta begitu takut kepada pimpinan yang memberikan gaji 5 juta. Sieun kaberangan, sieun teu kapake, sieun dipecat. Nepi kalau barangnya lamun mere teh pulah pilih kan? Mere ieu pantes teu nya pira ku mere nu kieu, ayeuna wah merena ge atuh nu mahal, nu alus, nu panghadena. Nah, sabab si bapak ieu mere gajina 5 juta. Tapi coba bandingkan dengan gaji yang Allah berikan. Digaji 7.200.000 kakarak napas hungkul Bu. Kira-kira gawe ka Allah seueur sakedik. Ieu dina sadinten we salat nu wajib sabaraha kali Bu? 5. Sakali salat Bapak sabaraha jam? Nu bieu we salat Isya sabaraha jam bieu salat Isya? Debunya sadinten teh nu wajib salat ngan 5 kali. Malah ku Allah teh lamun ditambahan jadi genep dicarekan. Teu meunang? Ya kan? Sate bapak teh da keur sase ieu tambahan we salat deui 2 rakaat. Salat naon? Salat ngajejegan cenah ieu mah. Ku Allah teh kakak dicarekan. Enggeus 5 tong ditambahan. Malah bieu salat Isya ditambahan jadi 10 dicarekan ku Allah mah. 4. Kerja kepada Allah salat saja yang wajib 5 kali. 1 kali salat moal aya nu sajam di urang mah Bu. Wah, nu sajam teh jeung nunutanana eta teh. Ya kan bari wiridan, leup sare sajam eta teh. Salatna mah paling-paling 10 menit teh nya banyak ngarah teh era teuing 10 menit. Dikali 5 berarti sapoe teh digawe ka Allah ngan 50 menit. Tidak 1 jam. Berarti lamun dikalikan sabulan seberapa menit Pak? 50 menit kali 30 berarti 1.500 menit. Seberapa jam? Kurang lebih 25 jam. So ku si bos tadi mah digawe 160 jam digaji 5 juta. Ku Allah mah digawe 25 jam digaji napasna hukum guys 7.200.000. Berarti gede mana kanyaah Allah jeung si bos? Allahnya pasti jawabannya. Tapi pertanyaan abdi leuwih sieun ku saha Ibu? Ku Allah atau ku si bos? Tuh. Anu mah kieu we. Ibu kungsi henteu lamun telat salat 10 menit pupuntenan ka Allah. Lan? Sok Pak teh teh introspeksieun ieu teh. Nya telat mah nya, telat digawe mah lebih ka pupuntenan da sieun di SP hiji teh. Nepi ka popoyong koda duka ngajieun surat pernyataan, nepi ka merasa bersalah. Tapi pernahkah kita telat salat 10 menit, 20 menit, komo beak rek 10 menit dia beak waktu salat? Pernahkah kita merasa takut dan malu kepada Allah? Lolobana mah hare-hare malah salat teh kakarage sakit
majarkeun teh Allah Maha Pengasih dan Penyayang. Kan gitunya. Terus lamun mere kar Allah, nu hade nu goreng patut biasana. Sok ngaku eta kencreng buka ku DKM. Duit butut, duit alus loba. Sok bu. Nya urang mah sok poho ka Allah teh. Nepi kan lila eta bapak ngodok saku sugan derek gede. Sing orang teh milihan yang anu leutik. Ai pas dikodok mah nu leutik dengan kertas. Kertasnya dipilihan keneh. Nu lecek nu jeger biasana bu. Tuh. Ya. Padahal urang teh infak teh itu diperintah ku saha? Ku Allah anu diakui oleh ibu dan bapak sebagai zat yang Maha Pengasih Penyayang kepada kita. Tapi ternyata kita kadang-kadang lupa dengan pengakuan itu. Mata sebenarnya jelema nu kedul teh Pak, tidak ada. Jadi kalau ada yang saya tambah kedul ibadatnya teu aya cek saya jelema kedul teu aya. Saya sangat yakin tidak ada manusia yang kedul. Tidak ada manusia yang malas. Tetapi yang ada adalah manusia yang tidak punya rasa cinta. Kalau orang sudah tidak punya rasa cinta, kedul moal kan itu nak. Jadi akibat malas mah bukan sebab. Sebab yang paling utama sebetulnya adalah apa? Cinta dan tidak. Budak balik sekolah dititah meuli kolak ku indung nate, da jawaban nate, ah mah capek. Lulus. Itunya. Ari pek teh geus ngomong kitu, terojol babaturanna ngajak futsal ibu, da giridik ini. Pertanyaan abdi, capek mana futsal jeung meuli kolak? Tapi nah bet dahek jang futsal. Da resepnya. Jadi lain malas, jadi nggak ada orang nggak ada. Jadi sebetulnya yang malas itu sebetulnya akibat karena tidak ada rasa cinta. Ku sabab cinta karena futsal mah sakitu capek, paksakeun. Ku sabab teu cinta karena kolak mah jadi hare-hare. Ngan geus beres futsal lapar dengan kolak eueuh. Kakarak we kapikiran oh kolak teh penting. Matak sakitu capek, peuting geus sakitu tutup ge kapaksa we ini kekatrok nah da karasa manfaatna. Makanya pertanyaan abdi, aya jelema nu malas ngaji, Bu? Aya teh jelema nu malas ngaji? Teu aya. Ceuk saha jelema malas moal aya. Nu aya ge jelema teh teresep kana ngaji. Ku sabab teresep akibatna naon? Tah kitu. Matak jelema nu teu boga karasep mah hujan leutik wae jadi alasan. Batuk saeutik jadi alasannya. Kakara ge flu saeutik alasan. Alah moal ngaos saha dieu mah ieu cenah nuju ieu flu. Budak nu gering jadi alasan. Nah ibu teh ieu budak anak jatuh damang tuh. Ari geus kitu teh anu ngajak deui, "Ibu, itu cenah aya dangdut cenah di ditu." "Oh, ayo. Apa ibu nuju flu?" Kalem aya jaket. Budak kumaha titipkeun tuh. Namanya. Jadi ternyata awal segalanya itu bukan dari malas, tapi ada cinta dan tidak. Makanya ketika orang punya rasa cinta, dia silaturahmi ya teh. Maka pikirannya akan cerdas. Sok budak resep futsal dan cerdas otakna teh. Teu boga sapatu nginjem. Ya kan? Bal ngajian tadina plastik di bulet-bulet. Jadi si otakna teh cerdas. Kenapa? Karena rasa cintanya besar. Semakin besar rasa cinta, maka akan semakin cerdas untuk mewujudkan apa yang dia cintai. Tapi ketika hilang rasa cinta, sakitu dijejekeun ku indung bapana, sok jang sakola. Naon butuh naon sapatu tah pangmeulikeun. Naon buku tah pangmeulikeun. Naon deui. Anger budak teh horeamnya. Nah, da lain sapatu nu jadi masalah. Tapi tidak ada rasa cinta kepada sesuatu itu. Makanya kalau ibu sudah hilang rasa cinta, maka bawaannya malasnya. Ditelepon ku salaki teh, "Bu, atuh Pak, siga bapak sok. Kapungkur nuju ibu can nikahnya, bunya ditelepon jam sabaraha wae, keur kumaha bae ge jawabanna teh naon? Oke. Pak jemput, siap. Di mana? Doh, da keur ieu bobogohan keneh.
Pak hujan, hujan, cicing. Entah hujanan, bilih, batuk. Aduh, dah kena bobogohan. Kayak dijemput. Geus nikah we nya banyak. Ibu nelpon, Pak kahujanan, make payung atuh. Nyata cenah payungna hilap teka canak, meuli heula. Ya atuh pada pamang, eta aya tukang ojek. Bejek si bapak teh keur lajo TV. Tuh, kenapa Bu? Cinta. Jadi ternyata silaturahmi itu sangat luas maknanya dan akan berpengaruh kepada cara berpikir kita dalam hidup. Matak siga tadi, lamun jalma cinta ka Allah, kira-kira bakal kapikir moal mere nu goreng patut ka Allah. So, moal orang yang cinta kepada Allah selalu berpikir, pantes teu nya mere karpet bolong ka Allah siga kieu. Rek mere sumbangan ge mikir ibu teh pantes teu mere duit sakieu. Nan kade ya geus ngomong kita tong diasupkeun deui. Da panyakit di urang mah kitu, Pak. Mere saeutik era mere gede teu bisa. Jadi kumaha? Kajeun teu mere. Sok da kenceng da karosong wae. Nah da kitu. Rek mere saeutik isin nya piraku saeutik kangge Allah. Sok atuh gede teu boga. Jadi kumaha? Kajeun teu mere, eta kosong wae kenceng teh. Tapi yang saya maksudkan adalah bahwa sebetulnya besar dan kecilnya yang kita berikan itu relatif. Seberapa besar kecintaan kita kepada Allah, itulah yang akan membuktikan, yang akan menentukan apa yang akan kita berikan kepada Allah. Metak gitu kita. Pernah Bu di daerah mana itu? Aya jelema, ada orang itu mesinnya bagus. Terus ada orang bawa karpet di rumahnya. Datang ke masjid, ketemu dengan orang yang sedang ngepel masjid. Kata orang yang bawa karpet, "Pak, punten cenah ieu ya karpet bade diwakafkeun ka masjid." Eta tukang ngepel Bu teu ditarima joli tampola, cik cenah bola karpetna. Kamu masih punya tidak yang lebih baik dari ini di rumah kamu? Aya cenah pangsena di bumi aya. Cek eta cek tukang ngepel, sebaiknya Anda bawa pulang karpet ini buat rumah kamu dan ambil karpet yang bagus untuk rumah Allah. Cik atuh make pikiran ieu teh Allah ieu teh. Manyari keur imah sorangan nu aralus, aya keur nu Allah galoreng takut. Sing horeng eta nu ngepel teh nu boga masjid, Pak. Kumaha nama dipusti-pusti masjid teh ieu sangeunana kan kitu nya. Makanya kadang-kadang riwayat masjid mah jadi wae gudang, mun teu jadi wae gudang jadi tong sampah. Jam geus butut, ka masjidkeun wakafkeun. Oh. Bangku geus reot, ka masjidkeun lebar. Lomari geus teu paruguh kacana, ka masjidkeun. Matak ngarumpul di masjid teh. Kursi reot, jam tangan butut, lomari geus teu paruguh, geus tepi karasabeun. Kenapa? Ini yang sering kali kita salah. Makanya Allah menyindir, wa yaj'aluna lillahi ma yakrahu. Seringkali manusia memberikan untuk Allah itu sesuatu yang jelek, sesuatu yang buruk. Sok geura ibu, lamun ngasupkeun budak ka pasantren, biasana pang pinterna nu pang bodona. Ngaku Bu lah. Ya. Biasana teh budak di ka pasantren teh alasan teh kahiji, budak teh geus teu bisa diurus ku kolotna. Kadua, geus teu bisa asup ka negeri. Katilu nemna leutik, teh di ka pasantrenkeun biasana teh. Matak tong reuwas di pasantren teh campur, nu bodo, nu baong, nu bedegul, campur idinya. Matak kaluar di pasantren teh kitu we beuki parah. Nah, nya menang ilmu nu anyar ti nu babaturanana. Ini kan kesalahan orang tua. Jadi sangeunahna we kolot mata nitipnya sing jadi ustad, jadi ulama pe. Kini mana budak teu jadi dicarekan ustadna teu baleng ustad. Ieu budak teu jadi soleh. Padahal geus goreng patut di imahna teh. Tak iya. Makanya dengan silaturahmi inilah hakikatnya cara berpikir manusia akan lebih luar biasa, akan lebih maju dan akan lebih merasakan nikmatnya hidup di dunia. Matak Bu zaman boga silaturahmi mah nempo aya cucuk di tengah jalan teh moal diantep. Nah, sebab kanyaah timbul kan? Bising kacugak, bising kena kubatur, bising kan begitu, itu silaturahmi. Makanya orang yang punya silaturahmi nempo sampah teh moal cicing, cokot, asup. Tah eta silaturahmi.
Tapi lamun jelema geus leungit silaturahmina, sakitu di jero sampah diburudulkeun deui. Ngahaja antep cenah kacarugak lah, geus leungit silaturahmi. Makanya pertanyaan saya, kalau orang punya silaturahmi, rek korupsi moal Bu? Enggak akan mungkin. Karena orang yang punya silaturahmi akan berpikir, lamun korupsi berapa juta orang yang akan sengsara. Berapa ribu orang yang akan mau jadi kenapa? Silaturahmi. Tetapi karena di kita sudah hilang silaturahminya, maka orang sudah tidak lagi berpikir untuk memberikan yang terbaik untuk sesamanya. Matak jelema nu silaturahmi mah butong waka ka jelema ka binatang wae nyaah. Matakan dina Islamnya banyak mun mencit domba, cik Nabi apa? Jangan digabungkan dengan kawan-kawannya yang lain. Temenang Bapak mencit domba, dihareupeun domba nu sajen temenang dina Islam. Lebih ka kitu Pak tah Islam. Nya mencit domba, lamun ente idul kurban, temenang mencitnya dihareupeun domba nu sajen. Kunaon can bisi stres, wallahu alam. Nu jelas lebih ka kitu Islam ngajarkeun silaturahmi ka urang. Bahkan sampai Islam mengajarkan kalau menyembelih pun gunakanlah pisau yang sangat tajam. Temenang Pak, misalnya pisau nya geus karahaan ya pakai mencit temenang. Itu dikatakan sebagai kategori menzolim binatang. Bagaimana Islam begitu luar biasa. Mata punten nyambunya di orang geus sawab geus leungit silaturahmi, loba reungit nu jadi korban keganasan ibu. Sok jelema mah da licik atuh. Nu nyocok reungit hiji nu pae sabaraha hiji ku urang. Kabeh loba. Mun ari nu ngegel di belah dieu, nu dipaehan nu belah dieu tudukeun ngalumbul. Sok ra ibunya lamun nempo reungit kikituan kan sok hayang teh neungeulnya. Di sebetulna nu pikang ngewaeun teh reungit atawa ibu. Tuh nya urang tah ieu. Matak punten nya bunya siga aya sireum. Orang mah jeung pikiran teh hayang teh maehan we. Mun teu ditinas disemprotkeun gitu kan? Dan ini melatih sejak dini rasa benci kepada anak. Ditanamkeun ku ibu teh rasa benci tong waka ka jelema ka binatang teh mimiti. Tak ieu bu urang teh kapikir nepi ka dinya. Silaturahmi mah moal kitu. Silaturahmi akan mengajarkan bukan saja kasih sayang kepada sesama manusia, tetapi kepada seluruh makhluk Allah. Silaturahmi itu akan nyambung dan akan tenang. Da kusab bapana unggal nempo cecunguk, ijak. Bejang cecungukna teh ting di mana? Dudag ngahaja. Udag cecunguk hayang maehan. Dari pikir-pikir mah jelema pika sabeuleur mah Bu. Sok beurit. Sapi kacuaeun beurit Bu. Begitu besarnya jasa tikus kepada manusia. So, sabaraha juta jelema hirup ku beurit. Sabaraha juta Bu? Seueur Bu. Ti mimiti racun tikus. Terus naon deui? Senteg ge sabaraha racun sok. Eta teh kan gara-gara beuritnya. Ku gara-gara beurit jelema loba nu beunghar. Jelema loba nu digawe. Ngajieun lem tikus, ngajieun racun tikus. Geus eta teh geus rupa-rupa. Jadi kuberit, masa itu dipikang ewa ke orang ngahirupkeun jelema. Tapi lamun jelema siga beurit, sabaraha jelema nu maot. Tuh. Matak punten nyabunya jelema teh sok agul sorangan agul ku payung butut. Kita manusia, makhluk yang mulia, makhluk cik ngacanya mulia. Dipikir-pikir mah geuningan jelema teh leuwih handap tibatan sato. Lamun naon? Lamun geus leungit silaturahmi. Karena ketika silaturahmi hilang, maka manusia akan lebih sesat, lebih memuakan daripada binatang. Oleh karena itu, maka silaturahmi yang selama ini selalu kita dengung-dengungkan, pergunakanlah, amalkanlah dengan sesungguh-sungguhnya. Karena silaturahmi saya katakan dari awal, bukan hanya sekedar bertemu, berjabat tangan, tapi silaturahmi lebih jauh lagi adalah bagaimana kita mengaplikasikan rasa cinta kita kepada saudara kita dengan aplikasi yang sesungguhnya, yaitu bagaimana mengusahakan supaya orang yang kita cintai mendapatkan kebaikan dan bagaimana berusaha mencegah orang yang kita cintai
untuk tidak terkena kepada bahaya. Terakhir Pak tereh tamat tenang. Ternyata tereh tamat. Dan bisa sajam deui terakhir teh. Dan tereh tamat lah pokoknya mah. Terakhir, karena silaturahmi itu yang jadi sasarannya diri kita bukan orang lain. Artinya apa? Artinya bahwa yang dituntut silaturahmi itu bukan orang supaya senang kepada kita, bukan. Tapi bagaimana tanggung jawab kita yang menyayangi saudara kita untuk memberikan yang terbaik kepada saudara kita. Ngan catatannya, tidak selamanya orang yang kita cintai menerima rasa cinta yang kita beri. Siga budakmu nuju hareeng terus minta es krim ka ibu teh, kira-kira ibu masihan moal ka budak eta teh nyaah teu? Nah bet nyaah bu, bising bahaya kan, budak keur hareeng panas tiris minta es krim ku ibu teh teu dibere. Nah sababnya bising bahaya. Ngan pertanyaan abdi, ari keur budakna eta dianggap kanyaah teu? Bagi anak itu kasih sayang bukan? Ketika ibu tidak memberikan es krim, henteu kan? Budak teh kalakah amok jajangnya. Jika ujang dicarek teu meunang jajan es krim, curi budak teh. Mamah baong, mamah pelit kan gitunya. Mamah teu nyaah, padahal ibu teh nyaah. Saking kunyaah kanu jadi anak sieun bahaya, maka ibu tidak memberikan es krim. Tapi katarimana ku budak mah can puguh kanyaah. Tah bu ulah kaget lamun sakali mangsa urang silaturahmi batur teresep ka urang. Makanya bu, nah ini yang ingin saya sampaikan lebih mendalam lagi, bahwa jangan sampai orang yang kita sayangi mempengaruhi silaturahmi kita. Siga tadi ibu ku sabab teu tega dengan budak ceurik dibere weh nya. Cik sabenerna nyaah teu nu kieu. Sebetulnya kan tidak. Seperti kita kadang-kadang, nah ini yang jarang orang mau melakukan dalam silaturahmi. Apa? Tidak mau melerai, nyarek, memberitahu orang yang melakukan salah. Iya kan? Seringkali orang kalau berkaitan dengan itu suka alah kelak. Di bejaan bising amok, sieun punung, sieun baut, gitu kan? Akhirnya apa? Akhirnya dengan alasan silaturahmi ibu tidak memberitahu. Padahal itu silaturahmi. Karena kalau betul silaturahmi, ibu tidak akan membiarkan kesalahan orang yang dilakukan. Kalau mau diantapkan berarti orang yang kita cintai akan celaka dan akan bahaya. Mata kadang-kadang orang sok sieun ngabejaan we eta mah. Siga punten nya punya. Siga aya tatangga oratna katemong. Oratna teh teu ditutupan. Cik kira-kira ibu wantun teu ngawartosan? Teh eta orat tutupan. Wantun teu nyebat kitu. Saya yakin sebagai tetangga yang bingung itu mikir heula. Nah, bisa disebut usil. Sieun disebut ngurus urusan rumah tangga orang lain. Kan begitu. Padahal sebetulnya kalau betul silaturahmi, kalau betul ibunya bejaan. Ngan meureun cara ngabejaana. Nah, ini yang seringkali salah. Jadi geus bener silaturahmina, ngan salah ngabejaana. Padahal sebetulnya kalau betul silaturahmi, ketika ada orang berbuat salah, ketika ada orang berbuat maksiat, maka kita tidak boleh cuek. Dan sekarang penyakit Indonesia teh geus aya penyakit cuek. Sok aya mah caruek lah. Lah keun bae lah asal tong ngaganggu ka urang we. Lah kumadinya lah asal tong ikut. Sebetulnya omongan inilah yang akan memulai memutuskan silaturahmi. Matak Nabi sanajan dibaudan ku mertuana, ku besana, bukan besan ya. Karena kan Nabi dengan Umayyah itu kan sebetulnya bukan. Dengan siapa lupa lagi itu. Aduh saya lupa lagi itu. Ada seorang yang benci kepada Nabi itu adalah sebetulnya Abu Lahab. Abu Lahab maaf. Jadi Abu Lahab itu kan sebetulnya besan. Besan Rasulullah.
Karena kedua putranya itu semuanya dinikahkan kepada Rasulullah, putri Rasulullah. Tetapi Rasulullah sebagai bentuk silaturahmi sayang kepada besan, tetap di bejaan. Salajan besan nanti amak, bahkan Malik ngewa. Karena Abu Lahab itu sebetulnya dulu begitu bangga ketika berbesan dengan Muhammad. Padahal pada waktu itu Bu, yang namanya orang Arab, lamun tesalepal dina segi apa sosial dan juga kekayaan itu nggak mau menjadi besan. Tapi Abu Lahab begitu bangga salajan Muhammad miskin, tapi berbangga karena Muhammad seorang yang jujur. Mata dua anaknya kabeh dikawinkan. Kepada siapa? Kepada dua putri Rasulullah. Tapi ketika Nabi menjadi Rasul dan menyampaikan ajaran yang bertentangan dengan kebiasaan Abu Lahab, di sini terjadi 180 derajat masalah. Dan yang ingin saya sampaikan sebetulnya, ketika kita menyampaikan kebaikan dan orang yang kita sampaikan tidak menerima kebaikan itu, bahkan benci kepada kita, marah kepada kita, malah kemudian memusuhi kita, sebetulnya bukan kita yang memutuskan silaturahmi. Tapi kalau itu terjadi, berarti orang itulah yang sudah memutuskan silaturahmi. Sehingga tadi budak, lamun ku ibu di bejaan temenang beli es krim, bising bahaya, budak teh kekeh. Maka sebetulnya bukan ibu yang tidak sayang, tapi budak anu embung dipikanya sakit. Siga lamun ayah dulur orang di bejaan teh teu narima, lain orang mutuskeun silaturahmi. Tapi sebetulnya saudara kita lah yang tidak mau dipikanya. Makanya sebetulnya silaturahmi tidak selamanya sesuai dengan keinginan. Tidak selamanya membuat orang senang. Kadang-kadang silaturahmi bisa bikin orang panas telinga, bikin sakit hati, bikin bingung hati. Tetapi itu terjadi karena orang itu belum memahami arti kasih sayang yang kita berikan. Dari geus ngarti manehnya punya siga bapak pan kitunya. Aya bahasa kitu bapak teh ayeuna. Untung baheula bapak cerewet tuh. Untung baheula boga indung cerewet lamun teu mau abi ting jadi naon. Aya bahasa kitu. Ada yang gitu ya? Baheula mah keur ngorakeun bapana aya. Ih ka bapana teh sabadaogna we. Nah, sabab dicarek wae keheul ka bapana. Tapi setelah dia paham, oh geningan bapak teh nyaah. Oh bapak kieu teh kieu, maka barulah dia mengatakan beruntung karena punya bapak cerewet. Beruntung punya indung gede amat. Kenapa? Ternyata marah dan cerewet yang mereka lakukan sebetulnya bentuk kasih sayang bagi kita. Nah, mudah-mudahan kita juga memahami silaturahmi ini dengan benar, dilaksanakan secara benar, bukan sekedar berkumpul, tapi bagaimana kita terbina menjadikan orang yang peduli kepada sesama kita, peduli kepada lingkungannya untuk memberikan yang terbaik dan menolak setiap keburukan yang akan menimpa orang yang kita cintai atau lingkungan yang kita cintai. Karena saya katakan sudah terakhir atau sakit. Mudah-mudahan walaupun cukup singkat yang saya sampaikan bisa menjadi tambahan ilmu, minimal jadi bahan pertimbangan atau perbandingan bagi kita untuk lebih bijaksana lagi dan lebih memperhatikan kembali arti yang sesungguhnya dari silaturahmi itu sendiri. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.